Wa antasumu khairul lakum. Puasa maraneh kabeh leuwih bagus ka maraneh kabeh in kuntum ta'lamun, mun maneh nyaho. Berarti berbicara hikmah. Nyaho henteu sih hikmahna puasa sehingga bagus jasa? Emang kumaha kitu hikmahna? Cek Kanjeng Nabi, hikmahna laparan beuteung, hauskeun hati, leuleuskeun awak, niscaya lanazara qalbuka ilallah, niscaya hate maneh bakal neuleuh ka Allah. Ambo laparkeun beuteung urang, hauskeun hati urang ka Gusti Allah. Kok bisa kos kitu sih? Sebab dina ngalaparkeun beuteung, ngaleuleuskeun awak, didinya bakal aya katoharohan ruh, bakal aya kasofaul qulub. Mantak Imam Syafi'i ngadu, Allahumma amnun alaina bi sofail qulub wa hab lana sahihal muamalah fi dunya. Nah, eta teh sofail qulub, bening hati, bening hati, bersih hati. Moal bisa bagi jelema nu deuk hayang nyaho jati diri tanpa puasa, moal beunang. Puasa kelehkeun beuteung urang tina kadaharan, ngajauhan watak hewan-hewan, leleskeun awak urang. Ku sebab urang lapar, awak jadi leles, seakan-akan urang keur menyiksa awak urang, siksa awak urang ku urang, beuteung laparan ku urang, kemudian hate horenganan jadi bersih. Teu karasa ku urang teh hate teh jadi bersih, aneh, ruh jadi suci. Taharatir ruh wa safail qulub, nazara qalbuk ilallah. Ya Allah, hate bakal neuleuh ka Allah. Wa antasumu khairul lakum, puasa leuwih bagus ka aranjeun kabeh, in kuntum ta'lamun, mun maneh nyaho. Sebab naon? Dina ayat nu itu nage la'allakum tattaqun, menawa anjeun takwa. Artina kunaon? Puasa eta supaya jadi takwa. Takwa teh naon? Nganyahokeun diri urang bahwa diri urang hamba, sieun ka Allah, maka urang nuturkeun aturan Allah. Bakal akur puasa mah nu sugih jeung nu susah. Nu sugih puasa mah teu dahar, teu nginum, teu jima, nu susah ge teu dahar, teu nginum, teu jima. Sugan aya perbedaan, jang nu susah mah ti isuk-isuk, ti subuh datang ka magrib, jang nu sugih mah salantaran loba duit datang ka lohor bae jang teu akur. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akur bae nu sugih jeung nu susah. Nomor kahiji. Nomor kedua, bakal nimbulkeun talattuf wa tarahum. Sebab naon? Hate geus bening. Ketika urang sapoe dua poe ngarasakeun lapar, awak lilis, hate beuki caang, beuki caang, beuki caang, beuki caang, roh beuki bersih, beuki bersih. Neuleuh urang ka jelema nu susah bari mikir horenganan lapar teh kos kieu, mana teuing batur anu terus-terusan lapar. Timbul talattuf wa tarahum, hayang mere. Nu matak jelema nu boga di bulan puasa mah sapelit-pelit dan nu sugih tetep bae, sapelit-pelit dan nu boga tetep bae aya merena, aya bae merena di bulan puasa mah. Sebab naon? Hatena keur diurus ku Allah. Beuteungna ku urang di laparan, awak leles, mulai hate nyai-nyaian neuleuh ka Allah. Adapun neuleuna ka Allah nisbi, kumaha kekuatan diri urang. Urang lamun ditanya siapa puasa, puasa dahar atuh embung kurang sieun, sieun ka saha? Ka Allah, besi disiksa ku Allah. Eta kan keur neuleuh ka Allah melalui syariat. Jelema ngelempre bae sia kos teu boga duit bae atuh dahar embung aing. Atuh dahar bae duit aya naon aya beulieun loba. Teu hayang aing mah teu kajian teu berarti duit di bulan Ramadan mah. Kunaon emang? Sieun ka Allah. Eta kolbuna bentak. Teu nu sugih teu nu susah. Kumaha sia kunaon lapar? Non kitu ngaranna nyangheui bae. Lapar. Emang kunaon puasa? Atuh meuli bae teu boga duit, pantes atuh sia mah. Teu boga duit ieu. Nu teu boga duit, nu boga duit tetep bae. Berarti di dieu aya naon ieu? Aya nimbulkeun keistimewaan jiwa urang sehingga urang tertata rapi. Jam kurang didelekeun we. Deuleu ulu kakarak jam 4, 2 jam deui. Geus dihitungan bae. Deuleu deui, oh jam 5 sajam deui. Deuleu, waduh, setengah jam deui. Gelas geus dikirkeun bae gelas. Sia naon setengah jam deui diambean. Aing ngambean mah geus seger segena. Suara jasa. Eta teh lain lalagata. Jadi urang teh dididik disiplin, nu sugih nu susah tersiplin ku ayana bulan puasa. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, mun maneh nyaho, sehingga orang terdidik tersiplin, nu sugih nu susah tetep bae bareng bae bukaan. Masya Allah karim. Nu paling istimewa la'allakum tattaqun. Ieu teh nimbulkeun pengabdian nu sejati ke Gusti Allah.